Kepolisian Resor Cimahi ngabagikeun 1000 hand sanitizer serta 1000 masker ka sukumna warga anu numpak kendaraan boh motor boh angkutan umum di leuweuk Marga Asih Kabupaten Bandung. Dina enas-enasna eta halte dikokolahkeun keur nyinglar sarta ngadalikeun sumebarna COVID-19. Kepolisian Resor Cimahi ngabagikeun 1000 masker serta 1000 hand sanitizer ka sakumna warga anu lalar liwat di jalan serta numpak angkutan umum diharapkan Polsek Marga Asih. Etalampahan dilakonan ku pihak kepolisian di kokolaken kerungkulan sumebarna virus corona. Pangnak itu masih rea masyarakat anu henteu ngagunakeun masker nalika kaluar ti imah serta henteu ngalarapkeun protokol kesehatan. Wakil Polres Cimahi Kompol Ari Setiawan Wibowo ngebrehkeun prak-prakan ngabagikeun 1000 masker serta 1000 hand sanitizer teh dilakonan kalawan mayeng sangkan masyarakat salawasna tuhu kana panggeuing ti pamarentah keur ngagunakeun masker. Eta kagiatan ngabagikeun masker tur hand sanitizer kalawan gratis teh bakal dilakonan secara hahambalan sangkan bisa ngurangan sumebarna virus COVID-19. Di mana ini adalah sebagai wujud daripada pengimplementasian daripada kebijakan pemerintah baik itu impres Perpres nomor 6 tahun 2020 maupun Perpres nomor 82 tahun 2020 untuk peningkatan pendisiplinan kepada masyarakat. Ini masih banyak masyarakat yang tidak menggunakan masker, ini gimana dari kepolisian sendiri? Gimana? Baik, terkait dengan adanya masyarakat yang masih ada tidak menggunakan masker, kita memberikan ribuan edukasi maupun kita langsung memberikan masker untuk dipakai. Pihakna miharep masyarakat mampu ngaronjatkeun ketak tuhu kana protokol kesehatan sarta salawasna ngajaga kesehatan. Rezitia Prasaja, Bandung TV.